Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'allif hadzal kitab al-fatihah. Kaifa yatasawwaru ayyuhal jibahu syai'un wa huwa adharu min kulli syai'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa yatasawwaru kumaha digambarkeunana ku akal sampurna naon ayyuhal jibahu yang ngahalangan ka Allah naon syai'un hiji perkara wa huwa sedangkan ari Allah eta azharu leuwih dohir min kulli syai'in tibatan sakur-sakur perkara. Saterasna dawuhan Kiai Musoni, kumaha digambarkeunana ku akal nu sampurna makhluk ngahalangan ka Allah sedengkeun Allah teh dat anu leuwih dohir tibatan sakabeh makhluk. Kunaon Allah leuwih dohir tibatan makhluk? Li'annal wujuda karena saknyanya na wujud eta adharu leuwih dohir minal adami tibatan tuhu. Ala kulli halin natepan dina saban-saban tingkah Allah wujud ari makhluk eueuh maya nu eueuh ngahalangan nu aya. Mun rek nu aya ngahalangan sok tapakuran ku akal anu sampurna. Cek akal anu sampurna mah tengertian nu eueuh nu aya kahalangan kudu eueuh wujud leuwih dohir tibatan eueuh. Eueuh ngalangan anu wujud. Teu kahartikeun. Allah dohir, Allah wujud. Ari lian Allah teu wujud. Ieu teh jeung jalma anu hatena makrifat ka Allah. Puguh ari nu teu makrifat mah sabalikna. Allah eueuh makhluk aya. Da teu boga hate paningali, hatena teu ningali. Hatena bodoh eueuh kanyaho. Maka nu kapanggih ku panca indra teh ditekankeun ku hate teh aya. Dalamun aya nur Allahan mah dina hate. Tibalik nu aya ceuk panon teh eueuh ceuk hate. Ari urang anu aya ceuk panon sok ditekankeun ku hate aya. Hate teh hatena eueuh nur Allahan. Tah kitu. Artina teh nur Allahan teh nyaho Allah aja teh kan. Nyaho aing ka Allah nyaho di mana? Nu aya ceuk panon ditekadkeun ku hate aya. Mun hatena nyaho Allah mah nu kapanggih ku panon teh moal ditekadkeun ku hate. Panon ningali kana jirim.
hati mah mualekankan wujudna jiri. Nah, sebabnya nu wujudna tadina awal malain wujud. Da ari ngaran wujudna, ya ngaran ayah mah ayah teu eueuh lah. Ayah teu butuh kanu ngayakeun. Ayah moal eueuh deui, tah eta kakara ayah nu kitu. Ari urang mah ayah teh asal kapali ayah awal. Atau lamun ayah eueuh lah, eueuh. Kunaon eueuh? Kapan waktu eueuh teu bisa ngayakeun diri sorangan? Kudu diwujudkeun ku anu jelek gue ayah. Jadi makhluk mah lain ayah diayakeun. Dan nunggu ga ayah na, nu ayah di makhluk mah dan nu ngayakeun. Kapan teu akan? So, cik paham. Hatete tuturuti we kana curi. Letah meuli asin cek hate aya asin. Cepil meuli sora cek hate sora aya. Eta mah hatete bodoh. Tah eta nu bodoh hatete kitu. Nunuturkeun tekadna teh kana pamangi panca indra. Eta hate teu boga ilmu. Eta hate bodoh, teu nyaman Allah. Ari bodoh teh teu aya nur, ari ilmu teh nur mah. Hate aya nur, aya nuran, aya ilmuan, nyao. Berarti lamun aya ilmu teh nya, teu nyao. Nu panon ningali kana beureum, hate nekatkeun aya beureum teh, hate teu boga ilmu. Mata lamun urang ningali ka makhluk kudu ningali hate kudu nekatkeun eueuhna makhluk. Lah kalau pipiluan nekatkeun aya makhluk. Cek panon aya cek hate aya. Eueuh. Mata jalma nu ningali makhluk tuluy katingali alus. Nah, hatena nekatkeun eueuh jadi alus teh bohong eueuh. Ada eueuh. Ari duit kalangkangna aya eueuh na kalangka. Bohong teh. Tak dunia mah kalangkang ieu teh. Sekali maripat menyapa tipu kalangka. Kalangkang teh foto kalangkang lih. Fotokopi teh kalangkang. Da kalamun aya ajiman dijieun ku jalma anu usul. Tuluy difotokopi, tah eta fotokopina eueuh nanaonan, eueuh barokah. Bisa anu mere jimat, tapi fotokopi piceun mah bener. Bohong. Duit fotokopi bohong teh. Ningali na kaca, aya awewe sok kawin ka kalangkang. Bohong sok wujudna. Kapan ka? Jadi orang gak bohong wujudnya itu kalangkang. Gitu. Ari kalangkang wujudnya. Teu kalangkang mah bohong. Mah bener menemukan kalangkang. Antak batur mah aya nu namsilkeun makhluk jeung Allah teh kalangkang jeung nu boga kalangkang. Nya heulang ka kidul ari boga kalangkangna ka kaler. Nu matak Allah keur ngadiukeun jalma anu keur dariu. Keur naon Allah ayeuna? Keur nyageurkeun uing, keur ngadiukeun kuring. Tah kitu, batur teu bisa ngajawab. Allah keur naon ayeuna teu uing kitu nya. Nyaho batur mah ieu Allah keur ngadiukeun kuring, Allah keur ngahirupkeun kuring, Allah keur ngawujudkeun. Jadi wujud kuring rasa diwujudkeun ku hirup rasa dihirup. Tah eta hate nyaho Allah. Atak cik nyaho Allah maka langkang ieu teh. Jadi lamun urang resep kana kalangkang belegu. Bodoh matak nu hubud dunya teh ciri hatena teh ma'rifat. Mun hate ma'rifat mah mah hubud dunya gampang kitu wae geus teu kudu riweuh mikir. Pilih awewe nu boga agama, lamun yang boga panjikan anjeun untuk nyata pilih awe nu hate ma'rifat ka untung manehiru pan parbidati din taribat jana imam boga agama teh katalar johor maklum tak datang ka kiai kiai aya awe di dieu nu katalar jembul jawame eueuh cik
Kunaon manenengan eta? Eta patbar bidatidin salah logat cieuh itu. Bener patbar bidatidin pilih awal ma'rifat ka Allah. Untung maneh hirup. Nyarane ka urang moal awal ma'rifat ka Allah. Oh. Ya mari Allah teh amak-amakan. Aing sorangan puguh nyarane ka maneh, maneh eueuh amak atuh. Nyarane ka Allah mah teu teriul. Seperti Siti Hajar, Nabi Ibrahim rek dakwah. Ciso. Keungeun teu, henteu. Jung kan dakwah ka ditu. Sanajan abdi rek kalahirkeun ieu, da akang sing aya ge moal bisa nulungan, anger we Allah nulungan. Jeung geus raung cicingkeun di dieu teu moal bisa nulungan dia. Entar ieu perantauan ieu mun mun dibejakeun. Entar kitu mah teu sopan. Mangga we Kang bade dakwah. Itu lamun urang sok pamajikan rek najuru ajengan ini dakwah bareun balik minta telat tilu. Goblok cenah sok ki aing cecak ajengan. Teu boga hate ieu cici padahal lamun maribat mah moal kitu pamajikan urang. Aya Allah. Geus teu kudu riuh. Cing we Kang rek dakwah tugas ti. Gara-gara akang malah celakkan tugas Allah, tulinga doakan abdi lancar, diijabah doa bisa jadi. Daripada cici, tugas anger terdilaksanakan nggak doa kalau nggak malih bere. Siapa dititahan aing itu ini terpepetak aing itu macam. Eta ibu, eta setia jangan, eta pinter, makrifat kaal, bener ya kan? Eta lamun buka pengajian hati marifat kalau untung, lamun tuh marifat, ah nggak sebalik. Tegeduri, kunaon hirup rugi rumah tangga, eta buka pengajian tuh marifat. Kunaon buka pengajian tuh marifat, dah ente kan tuh marifat. Lakukan batu, kunaon lakukan batu. Dina hadis diterangkan nu alus awewe keur nu alus salat. Lalaki nu alus keur awewe nu dipamajikan yang alus sareng urang teu abis. Tak ingga binafsi. Itu urus diri sorangan. Kagak nu alus datang ka urang. Kudu riwa. Tumuh hayu ulah pilih ulah pilih di sorangan teu diurus. Cah anu daekeun. Cah anu daekeun kana goreng jeung bener. Nanyaan orang, ada alus ya, tidak ikut. Ada orang yang goreng. Menyambel gula alus melindung goreng. Oh. Nah gitu. Akibatnya nyawa Allah. Jadi timbul kelakuan lu goreng di diri orang, gara-gara hati itu nyawa. Terus gitu. Gara-gara itu nyawa Allah. Mata kan paling penting urang kudu nyaho Allah. Tah kitu kan. Jalma anu kapitnah ku akuan nu teu nyaho Allah. Tak lamun ningali soca ya ka makhluk, hate geuwat ningali kana hakikat makhluk. Mun aya bahwa hakikatna sing kapani wana ku hate. Gitu. Ulah tuturuti ieu teh eueuh cek ajengan tapi aya ku aing ka mangi. Engke teh nyalahkeun ajengan. Aya ieu teh. Lah kitu. Amun hayang salamet tiru jaga hate. Tina naon? Ningali butuh ka makhluk. Ningali ka makhluk butuh ka makhluk jaga. Nu sok kaparitna teh nu tulang gelong wae ka makhluk bari hate teh nyaho hakikat makhluk. Coba lah mencapai nama ayah, cek hati, awah hakikat nama. Ayah betul mua, kanu awah, mua. Tak gitu kan. Itu apa hakikat nama orang? Hati nyarane ka makhluk. Dah, ayah nalaman orang nyarane ka makhluk. Hati nyahu ka Allah. Mau nyarane, mau tulus nyarane. Sabar, cek hati. Makhluk tuh bisa nanaun, tuh bukan nanaun. Kudu disaranean. Tetulus nyaranean.
gitu kan. Matak hate ya teka fitnah ku makhluk teh gara-gara hate nyaho ka lamun teh nyaho Allah mah tetep bakal ka fitnah ku makhluk. Tukang salat ka fitnah ku makhluk. Salatna getol tapi hubur dunia. Salat geus bisa yang jadi duit. Langsungna ka fitnah ku makhluk. Ga salat teh lain Allah. Aya nu sok salat tapi nyarane tekadna kana salat. Ka surga aing kumaha salat? Oh, ka Allah. Nalita salat. Teu inget salat asar apal. Asar apal muga apal mah. Sifat kitu muga bor-bor asar apal. Mustahil sifat muga apal. Lu muga apal mah dat lu muga sifat. Eta secara kan tauhid eta ka. Lamun teu apal kana secara kan kadinya mah da pabuli tauhid. Ngaji wujud dikiram bakong ustaz talar dilagukeun unggal rek salat. Anger salat mah aing. Pan ngaji tauhid teh di cenah. Allah teh hirup, lian Allah teh hirup. Nyarane kan teh hirup. Mikir atuh. Teh hirup karena di sarana. Da mustahil anu teh hirup boga pagawean, bener kan? Bari hirup teh sifat. Bener. Karena buka sifat namun dah lihat Allah lain dah dat mangan hiji nunggal dat Allah ungkul salian dat Allah mah lain dah gak segitu hari lain dah tenang jirim jisim nur lain lain dah sifat lain dah apal lain dah matak apal mau buka kawe dat apal mah buka jal buka dat anu buka sifat apal di mana di nada sifat di mana di nada. Nu boga sifat jeung apa teh? Dat nu boga sifat tuluy boga apa? Cek urang pangertianna. Padahal ari apal qodim, sifat qodim dan qodim. Jeuk urang lamun aya di makhluk ye. Ari hideung heula mana jeung jirim kopeah. Ayana. Jirim heula tuluy datang hideung jadi we hideung kopeah. Lamun jiri amun hideung geus aya. Tapi kopeana can aya. Di mana cicingna tadi hideung? Munnya aya sifat ngancik dina sifat, dina ada sifat. Itu cecerakan termasuk cecerakan ilmu makrifat kan. Sebagian kemakrifatan. Salian dat moal aya nu boga sifat. Mata kalian dat Allah mah moal aya nu boga sifat. Naon anu disebut sifat atuh ardul hadisa. Itu dat lain dat sebenarnya mah. Mata dat mah ngan dat Allah hungkul, sifat ngan sifat Allah hungkul, apal ngan apal Allah hungkul. Di manusia mah lain apal, roba jeung cicing, cicing tas roba, roba tas cicing. Ngan urang teh nyaho heula roba heula cicing. Teu nyaho. Kos hayam jeung log teu nyaho. Heula, heula log heula hayam. Amun disebut teh hayam. Wah, hayam di mana itu cicilna? Pentina nog. Ari nog di mana? Bijil di hayam, bingung kayak teh heula mana. Oh. Ah nyaona we urang mah. Nog bijil tina hayam, geus tina hayam. Ngan mikiran hayam, di mana itu bijil? Lamun tina nog tadina atuh lah nog tadi. Bingung. Muter ket. Dat Allah teh qodim, sifat Allah teh qodim, apa Allah teh qodim. Asar apa maha hadis. Tak gitu kan. Jadi dat ngan dat Allah hungkul, sifat ngan sifat Allah hungkul, apa ngan apa Allah, apal qodim, sifat qodim, datna qodim. Nu hadis mah asar apa. Tak gitu kan. Matak cek di dia, dohir kene Allah jeung makhluk. Naon sababna makhluk eueuh ari Allah mah wujud. Ari eueuh jeung wujud dahir mana? Dahir wujud. Ah. Geuning ieu nu eueuh teh wujud peda diwujudkeun ku dat nu boga sifat wujud. Matak wujudna makhluk mustafadun min wujudillah.
meunang ngalapaeda tina wujud Allah, hartina dohir wujudna makhluk mah sabada wujud Allah. Menyaluti heula kalangan kunu paneuri teu kahar. Ah kitu. Eta ceuk akal anu sam. Wali anna dhuhur dhatia jeung karana saenyana dohir nu bangsa dati eta akwa leuwih kuat. Itu dhuhur dhati minal arodi tinu bangsa anyar-anyaran. Bangsa sifat arod sifat. Adatiu dan jeung sifat. Kuat dan jeung sifat maka. Ya mun di makhluk kalanya tadi ge pan sifat hideung. Makhluk ari jirim kopea, kopea. Kala kana wujud kopea jeung hideung. Benar. Hideung mah paneuri. Sabab naon? Arod eta mah. Ari tu mah dak aya dak aya arod pan. Jadi kudu wajib mantek deui weh ieu. Oh, salah. Kurang mah payah. Nuturkeun arod lemah daripada dak. Arod teh anyar-anyaran, anyar-anyaran. Wujud dati ieu mah dak, ieu mah sifat wujud teh. Ieu mah lain. Wujud ari di ieu mah anyar ah, pedah diwujudkeun jadi wujud. Jadi wujudna kuat kene nu boga wujud daripada nu diwujudkeun. Menya wujud nu diwujudkeun ngahalangan kadat anu ngabogaan sifat wujud. Kartu itu nu ngaji ilmu mantek nyata apa tadi? Anu teu ngaji tong belum mikir. Kira liur. Kan liur kan? Sama wujud dati mah leuwih kuat daripada wujud ari di wujud anyar-anyara. Wa awalan lidati in fi handaruj pansibhu awli aridin idahur mun asub kana dati eta dhuhir bangsa da lamun kaluar tina dati eta arod mun arod aya arod khos aya arod am itu kan. Itu tidak itu ngebahas lafad. Ilmu mantek ngebahas lafad kan? Ilmu ngobrol, ilmu mantek. Lafad bagi dua, mustakmal, muhmal. Nusuk dipakai, antar dipakai. Mustakmal, dibagi di mustakmal dah. Dibagi dua, ayam murukab, ayam muprod. Anu muprod dibagi di ayam muprod kuli, ayam muprod juzi. Ari muprod juz'i anu mana nyata wa awalan lidati infian anu kuli teh ta kan muprod kuli teh kabagi aya anu muprod kuliun datiun aya muprod kuliun arodiun wah kalau liur nyertakeun teh nya kan tong kudu ngaji mantek kula teh lapat deh. Jadi lamun zaid lamun hek seperti insanun bahasa insanun teh labdul mustakmalun mufradun kulliyun insanun muncul ilmu mantek insanun lapat ngabogaan makna rerejengan insan lalaki insan awewe insan loba insan mah al insan hayawanun natikun teh insan rejengan tapi lamun zaidun mah wah itu ente sebetul mendek makna rejengan zaidun mah eta jalma dingaranan zaid tak gitu aya kulliun datiun aya kullu aya kulliun arodiun matak anu arod leuwih dat leuwih kuat daripada arod itu awalan lidati infihan daru fansibu awli aridin idakhraj. Di mana termasuk kana datiun maka arodiun. Jadi arodiun lemah daripada da. Dohir dati jeung dohir aridi kuat mana? Kuat dohir da. Manya anu arod ngahalangan da teu ka hati. Siapa lebih kuat?
dohir mutlak lebih kuat daripada dohir mukoyan. Wujud mutlak lebih kuat daripada wujud mukoyan. Wujud mutlak Allah. Eta wajibul wujud mutlak. Wajibul wujud mukoyan di mana? Surga, neraka. Wajibul wujud eta gengan mukoyan. Dikayidan eta mah. Eta mutlak. Anu mutlak lebih kuat daripada mukoyan. Nu mutlak kehalangan ku mukoyan teu kaharti. Nu daim kehalangan ku munsarim. Nu wujud tungtungna kehalangan ku nu wujud aya tungtungna teu kaharti. Nu munsarim kehalangan ku wujud daim. Anu mayang wujudna nu teu eudeui. Kitu kan. Nu tam kehalangan ku anu nakis ku nu kurang teu kaharti. Lu jangkung kalangan kuno penek. Oh, nu kuat kalangan kuno lemah teka arti. Kuat mana wujud Allah jangkung wujud makhluk. Itu mah diwujudkan. Iya mah nu ngawujudkan. Kuat kuat anu wujud. Anu buka sifat wujud. Tak teka arti Allah kalangan kuno makhluk. Kayak nah, gitu. Nu mulia kalangan kuno hina teka arti. Poho ngahormat jenderal gaya-gaya gara-gara aya kopral. Arek oge nu leuwih mulia ngahalangan anu hina. Eta kopral teu kahormat ku aing aya jenderal. Poho ngahormat teh. Ta eta nu bener cek akal anu sampurna. Itu. Oh ya teu keur ngareuntaskeun akidah zaiqoh teh bari. Itu. Mata kalau mun panon ningali cepil mengikun makhluk, socat mengikun, letah mengikun, sing ingat ku hati tekadkan, iya teh hakikatna eueuh. Mun orang nempok sora, nguping sora, tapi kalau nekadkan wujudna sora, teu nyaho al. Mun cepil, sora iya, sora muamar, ke kuping, hakikatna eueuh. Naon sebabna tak dina ieu sora eueuh diwujudkeun ku Allah jadi wujud. Oh atuh ieu teh kahalangan wujudna teh ku anu boga wujud. Da ieu teh lain aya sabenerna. Matak sing apal hakik ieu makna Adam apa? Mun nekadkeun Allah wujud kudu nyaho mana Adam. Mun nekadkeun Allah wujud we bari salah nekadkeun wujudna. Ma'rifat teu muapikeun lil waqi'i mah da batal ma'rifat teh kan. Nekadkan Allah Ta'ala hirup tapi salah nekadkan hirup batal iman aja Allah. Matak ngaji ma'rifat hiji-hiji sifat di Allah aji ke guru mursid kumaha cara nekadkan lain payah ayah bahwa ada terangkan ku guru kerdi dinia kidam hubel gus hari hubel sifat kopea hubel kopea anyar gitu. Jadi hubul teh ieu teh pedah tiola. Ari Allah melin pedah tiola. Pedah teu eueuh heula disebut hubul teh. Jadi sakurna aya eueuh heula anyar eta ngaranna. Atuh aing ge anyar. Itu eta mah hubul sa teh hubul ceuk babasaan hungkul lain hubul dan hubul mah Allah hungkul. Nu wujud Allah hungkul, nu hirup Allah hungkul. Lamun ma'rifat sakitu we heula kan. Da moal neangan tali rumah yang beungan. Wah, balas teh nyaho ya kalau yang apel jin yang bungar. Padahal eta asar apal mustahil asar apal boga apal. Boro-boro asar apal sifat ge teu boga apal dan nu boga apal mah dat nu boga sifat. Teu puyeung kan? Oh, ada puyeung rek teu. Penting ngaji sih bener. Hate nu tadi dibawakan dia teh ganti balik wae. Kalau bawa-bawa deh, nukat tadi itu tunah. Pijen, yang mau gus 10 tahun ngaji, tak lagi. Hati-hati bajuna, etakene kamari wujud, makhluk. Ayana wujud deh. Lu kepanggil celi, kuceli, ditekadkan ayah. Oh lari gus ngaji tahu itu. Nekadkan awal kanu awal, nekadkan ayah kanu. Nu ayah ma'am Allah, tekadkan ayah makhluk awal, tekadkan. Eueuh, geuning aya ku panon kapangi ku ceuli kapangi, pedah diwujudkeun kudat anu wujud.
gitu. Eta mah ribat ngaranna. Coba heula ngaji geus 12 tahun eta keneh we. Johar Makmun geus ka geus katalar. Ibnu Fathul Wahhab geus bisa maca. Tapi hate can boga makrifat ka. 12 tahun teh ngaji naon atuh urang? Kumaha? Anu lima mana kak? Oh, kudu dijaga dan dibekal kak. Hate dijaga tilu lima. Ulah dibekal lima bawah. Sing emot kanuli eta teh ulah aya dinaha ningali nyarane butuh resep sieun kumaha ulah. Mun aya jerojoy hate sieun kumaha lu? Sing ingat sieun kumaha lu? Ari makhluk wujud kitu. Eueuh mah sieun kuna eueuh aing. Bodoh hirup teh sieun kuna eueuh. Bener kan? Kunaon teh bijil? Ti imah tadi cicing mana? Eta aing sieun mau. Aya mangna eueuh belegup. Ngan kahalangan sote pada nu eueuh ditekadkeun a ta eta kan. Lain ahate kai lain Allah ka hijab kumaha? Dengertieun. Ngan lamun hate anjeun ka hijab kumaha lu? Kumaha harti? Naon sok jadi hijab na lain dati amalu? Hate nekatkeun wujud makhluk jadi hijab, mun teu ditekadkeun wujud mah moal jadi hijab. Menyaya suami takut istri. Mun nyasieun teu boga duit. Masa kaya sieun leungit di teu sok kaya. Oh, eta teh. Jadi hijab mutak salat malong aku naon ingat duit na lomari sia dibongkar ku pamajikan demi lu salat balik ka imah nungguan lomari padahal mesti ditungguan ku hate ge da anger bisa dibongkar munnya bener kan belum ge ta kalau salat we jadi teu bener itu teh katungguan jadi ari hirup bodoh mah digawe tapi teh buruhan. Coba bo digawe teh make el tak annasu bila ilmin halaka hirup jelema bari teh nyaho Allah ruh sakir malah ruh dunia teh nyaho Allah lamun cari cing di dunia jelema geus teh nyaho Allah kiamah dunyana siapa beruh dunia teh makrifat ka Allah aya jelema nu hirup di dunia tapi teh makrifat ka Allah kacau kamu dijelaskeun innallaha ya'muru bil adl. Allah merintah adil karena damai na hirup mah adil. Cinta damai kalau teu nyaho. Kumaha pasaya terus. Mau bisa adil. Lamun hate yang adil, lamun urang hirup yang bisa adil, kudu nyarane ka Sang Maha Adil. Kudu nyaho ka Sang Maha Adil, kudu hukum di Sang Maha kakara bisa adil. Nu teu nyaho Allah adil kumaha? Dolim gawe nang. Kiamah itu. Dicabut makrifat. Teu bisa we adil. Ari geus teu adil. Sok kan pamajikan diperlakukeun teu adil ku urang. Betahan moal. Tak anu kabur. Teu diperlakukeun adil ku urang. Leungit adil maka kacau hirup. Geus kacau hirup cilih tindas jalma silih paeha. Sri dolim, dolimin bin dolimin. Pamajikan dolim, salakina dolim, anakna dolim, mitoha dolim, kabeda dolim, eta mewah. Matak ihsan teh moal aya. Wa ita idil qurba moal aya. Sebenarnya Allah ngebajakeun, Allah merintah adil, merintah ihsan, merintah idil qurba, mere mah weh ka dulur deukeut. Kitu atuhlah. Terjemah bebas nama. Ya lamun jalma berbuat adil tentu pagawean nu maranfaat aya di eta kahirupan. Ihsan teh migawe pagawean nu manfaat keur kahirupan eta ihsan aran. Lain ihsan atak budallah ka anak kata roh wa ilam takun taroh fa innahu yaroh. Aya eta ihsan dieu. Adil ihsan wa ita idil qurba. Lamun teu migawe
pagawean nu manfaat keur kahirupan aya aya ita ilmu kurba mah. Oh. Adil eueuh mun eueuh marifat jadi pusatna marifat. Jalma marifat berbuat adil. Wigawe pagawean anu manfaat. Tuluy mere mawe ka nu deukeut, nu jauh ka kabagjaan. Ari geus ka nu deukeut. Urang ge bere budak, budak bogan mitoha, mere ka mitohana. Tuh, nya nu jauh ka kabagjaan. Untuk kiosul, bener lu jauh, kamu lu deket, untuk itu. Allah teh pintar nggak dapat nanti wahita ideal kurwa. Siapa kan lu deket kita merek, kamu aku jauh. Deket lah, lah kan jauh-jauh. Lain berarti kia deket lah, kan jauh mantep ya, lain gitu. Merek nak kan lu deket, cing mahi merek kan lu jauh. Orang kan lu deket ke anak, anak buka pemajikan, buka mitoha, kapan merek ku anak orang. Merena sing gerdarea ari sasaranganan mah atuh nepi. Ngarti kuduna mere kanu deket tapi sing cukup supaya bisa mere kanu jauh tadi sebut ku Al-Qur'an mere kanu jauh mah wa ita idzil qurba kadituna wa yanha anil fahsya'i wal munkari wal bagh. Allah ngalarang anjeun kana fahsya, fahsya teh kan fahsya teh teh pelecehan seksual. Maknana? Fahsya teh mal mungkar naon kufur munafik musyrik mungkar eta walban dolim lacut bangkar wara rampus kana dosa ya kan mun aya nu tilu ti ditu adil ihsan eta idil kurba kadieu mah mah kudu disebut wayana anil fasihun mungkar pahsa mal aya munkar mal aya sabab nu tilu tadi aya. Dengan nutilu pusatna ma'rifat, mun teu ma'rifat mah bisa adil pas ihsan jeung ita idil kurba. Loba dulur anu hebat, tapi teu inget ka dulurna, bener? Anakna hebat, sangsara bapana, saum naon? Daya idil kurba, kunaon adilna eueuh? Ihsanna eueuh. Moal aya ita idil kurba ari teh ihsan. Nu bisa ihsan teh nu ma'rifat, nu bisa adil teh nu mah nu bisa ihsan teh nu adil teh nu marifat. Apa maka atak modal hirup mah marifat ka Allah geus sia hiji lieur-lieur teh. Hayang bagja marifat ka Allah. Beunghar bari teu marifat kusut. Nah, kalah bunuh diri. Aya lieun anu rumah tangga pisahan beunghar teh aya. Mah aya ka abdi datang. Bu, kunaon yang pisan eta salaki goblok. Kunaon eta bari teh mah keur teu boga duit sok cicing ari boga duit eueuh wae ieu. Sabulan balik beuri amek-amekan. Kunaon cing buka tak meuni areun rumah tangga teh. Ari baheula keur fakir anteng, ari geus beungah, ciri hartana teh barokah. Sabab neanganna teh ma'rif. Lamun hayang harta nu ma'rifah, harta nu barokah neanganna kudu ma'rifah. Di teangan harta ku jalma nu teu marifat hatena moal mangi harta nu teu barokah. Matak aya bahasa ti orang-orang bijak, ulah sok mikiran dunia bari teu eling ka Allah. Matak butek pikiran sangsara hirup. Hayang oh, mikir beunghar tapi teu beunghar. Ribuh mah. Cicikaan hayang beunghar tapi teu eling. Oh, salah dagang ieu salah, dagang ieu salah. Salah teh sial. Dagang teu payu sial. Sial. Oh, sidwah kamari. Koswah sidwah halakah. Eta belukar goreng dosa. Dosa rampus atuh da. Heuh, jadi teu sate. Diwapatahan ku ajengan tak kudu kieu instansi lur rizqo bisrako. Koret lah. Ulah wani megawe dosa sok ngalangan rizki rampus eta mah dosa. Sidwah akhirna naon sia-sia. Dagang teu untung teu metak jadi alus. Ngundang duit ge kalah kapasnya jeung pamajikan komo teu boga duit. Betul betul boga duit ge alakur. Dah teh nanyaho ka Allah rezeki saya kan sakieu ti Allah. Teu ngakur-ngakur ka batur, da Allah ngatur ka batur jeung ka urang can buah akur. Kumaha wae pengaturan? Sabab hate ma'rifah. Lalu tinggal tu marima karena pembagian di Allah, karena pengaturan Allah, da rido di pangeranan ku Allah. Lawan orang terido karena pengaturan Allah, sugan terido siapa di pangeranan ku Allah mungkin. Ngangan deui jar ka ditu, pangeran salian Allah. Cek Allah ge, fan fudu la tan fudu illa bisultan.
saya tengah buhungkan wae karena nikmati aing. Jor mantok, norobos bumi kemana? Kabeh ke kawasan aing. Teangan pangeran si Arido diatur ku eta pangeran. Tulung ku Allah. Alhamdulillah, amin. Kan ingat orang kudu narima karena pengaturan Allah pembagian ti ciri rido di pangeranan ku. Mun amok-amokan dia aing teu rido. Ditundung hakikat tangan jor bentuk tangan di pangeran salian aing. Mun rido diatur ku eta pangeran. Rido mah diatur ku aing. Tak kitu kan. Eta teh. Da eta lamun nuju maahan pikiran eta aralus balik terus sih. Ngan demit. Jumaahan ngadekul nunutan eta kadenge sakapung. Balik ka jumaah. Ku pamajikan amuk-amukan aing teh tas jumaah, ieu teh tas haji geus dapat. Haji nu pakir atau nyuguhan-nyuguhan jalai. Ari urang jumaahan teh mikir. Awalun mikiran eta innallaha ya'muru bil adli wal ulah loba ayat Al-Qur'an anu dipake eta dipake bener jelema mah hirup. Damai hirup. Cinta damai ti kudu apal usulna. Damai ti mana mimitina? Harus kan. Mata leungit makrifat, leungit adil, leungit fasa, terus ka dina leungit wa ita idil qurba. Baru-baru jeng batur, ya kan jeng dulur mesti berbagi orang. Sing ingat kan, ari adil teh tilu, adil dalam hukum, adil dalam ekonomi, adil dalam hak asasi, hak adami manusia. Adil kudu urang. Lamun dunya muter di kalangan beunghar hungkul, eueuh nyimpang kana fakir, ku Allah dirucak kahirupan eta jalma. Sabab geus leungit adil dalam ekonomi. Teu karasanya ka matak nyeun kiamat teh nu beunghar sok. Nu terang ngalirkeun duitna kana fakir. Sabenerna rasa anu aing mah aing baturkeun bae mah batur. Awas jadi sabab leungit adil kiamat. Ari geus kiamat mah teu ngeunaan nu beunghar ke. Tak cek nu fakir lah mending kiamat dunia mah aing ada cerita sih. Teu kiamat ge kiamat gitu. Ah gitu. Eta mah geus rusak kehidupan jelema. Kacau hirup. Lu apa? Hadir keadilan dalam hukum, dalam hak asasi manusia. Adilin payah pedah meuli urang, meuli mobil langsung anu hejo ae. Teu nanyakeun ka pamajikan. Anu beureuh teh anu koneng. Ah eta mah da kumaha aing? Heeh, eta teh berbagai hak asasi manusia na teu dihargaan. Kana nu aing jiga ya gigireun koneng beureum aing mah beureum urang hayang hejo padami beureum teu hejo teu lu ku ungu gati rek kabagean ya mah ngap ngap pamajikan na menyeri teh moal da hirup mas urang ngatumpak mobil leuna da rupana hejo hayang aing pamajikan mah nyeri teh aman moal hirup. So, tidak ada keadilan dalam ekonomi, dalam hak asasi manusia. Tak pantas cekang haji hormati hak asasi manusia. Lamun jelema geus ngadoli hak asasi masing-masing, kacau hirup kiamah dunya. Ya Kang Kiai. Teu nyaho Allah, leungit adil, kacau hirup. Jadi silih musuhan jalan jeung jalma teh kacau hirup. Lamun geus silih musuhan, malaikat damai ade. Boro-boro di sakampung atuh saimah ge geus teu damai. Pamajikan adil. Bapana aya salaki adil. Anak aya nu teu adil, kacau sok di imah, bener kan? Hiji komo lamun kabeh teu adil. Majikan dolim, salaki dolim, wah silih dolim mah. Dolimin bid dolimin. Kacau hirup. Wis kacau hirup bencana dunia. Jagat ieu kan. Jadi jagat ieu dunia, ieu jagat bencana teh kusabab jalma geus darolim. Ari dina anu diterangkeun dina katerangan mah goniyin dzalimin. Ya sabab kiamat mah ulama teu amal kana ilmu, pamarentah leungit adil, pamimpin leungit adil, awas kan. Kitu. Tuluy anu beunghar dolim.
itu dolim terjenawan eta dunyana di manehna mah unggul lawan ngalir ka fakir miskin wa ita idil kurba teh eueuh dolim kasupna mun dunya muter di beunghar unggul dolim dalam ekonomi dolimna tepi luenghar teh ka Jakarta co tagoni yin dolimin nu fakir leungit sobar nu beunghar darolim ngagunakeun hartana pamimpin beungit adil ajengan teramal kana ilmu ka di kiamat dunya wa hadil arbaatu as-sababu fi sa'adat fi fasadil alami ieu nu opat tadi anu jadi sabab ruksakna alam dunya fi fasadil alam wa dirabihi genyrong ieu dunya dirabihi wa tasawusi ahwalin nasi kacau laku manusia silih salahkan nu pinter nyalahkan nu bodoh nyalahkan nu pinter teka harti teh apa silih salahkan nu fakir jeng anu benghar silih payahan kema ngasih gitu kumah cisa wa tasawusi ahwalin nasi kacau balo kalakuan manusia ya manusia maripat lengit adil lengit terlui kacau hirup manusia jika kacau hirup manusia bencana di ieu jagat geus bencana di ieu jagat kiamat kaya lamun geus kamles timur tengah ngalelep jeung Ka'bahna eueuh diteureuy lautan kiamat geus mimitina teh mata ulama-ulama paham dunya rusak teh eta 33 tingkah sabaraha ayeuna mah lebih jago mun disebutkan 27 akang geus ruwas aing mah maju ada terus kiamat. Sing kiamah lila kene ge akang can boleh. Kiamah lila kene urang mau bae supageto. Pola ujug. Kayak gitu kan eling kan kita. Apa lumus dunia regejegna dunia teh kan kayak gitu. Wa dhuhur jeung ari dhohir. Wa dhuhurul mutlaku jeung ari dhohir anu mutlak. Eta akwa leuwih kuat minal mukayadi tibatan anu dohir mukayad wadaimu jeung ari anu mayang dohirna eta akwa leuwih kuat minal munsalimi tibatan dohirna anu kakeunaan kuruksa wa innama lam yudrok pastina teu dipangihkeun Allah lil ukuli ku pirang-pirang akal gitu ma'asiddati durihi sarta banget dohirna Allah di anna sidata duri karena sinina banget dohir eta layuti kuat kuatan ha karena itu sidata duhur sah addu'afa nula lemah hate paningali hate orang lemah Allah banget dohir jadi itu bisa ningali kalau pasti seperti kan lalai yang suruh ningali itu hupas bilaili di waktu puting di hari itu tiba berat nyalalai masuk kuliah na puting rigis tere magrib kok robo hiji yo kieu mah eta lain sabab samar beurang teh sabab dohir teuing panempo lemah jadi we lamur la li khofa in hari lain karena samarna beurang wasdina rotihi jeung lain karena samar caangna beurang bal li siddati duhuri balikta banget dohirna itu nahar. Fa inna basruhu fasi mangkasanya na paningali lalai eta deui pun lemah. Dubiruhu ngalamurkeun uka itu basruhu fas naon nu samsi cahaya panampoe ida asrokot di mana-mana mencolong itu samsun aya kuru mah kakabuktian naon sidat duhurin nahari banget dohirna beurang ma'ati fi basrihi sarta lemah panampoe itu si hufas eta sababan sabab limtinai ibas absurihi karena narima kacegahna pirang-pirang panempona itu hupas itu kan silalai terempo teh karena canteng ari Allah teh dohirna dati ari hate urang melempem tetempuanana atuh puguh kalah serap mantak teu bisa tajalli karena dat Allah teh banget dohirna dat Allah lain karena awal mata dat Allah sajatina kunhu ada mun mahdun teu bisa ditingali ku hate sajati dat Allah teu bisa ditingali ku hate ningali teh kana nur dat
karena wujud nada nul datang. Lain aya cahayaan kos panon poe disangka Allah teh. Urang ngompo karena cahaya nunggul lain wujud nunggul. Urang ningali listrik ketingali listrik tuh padahal da tiang listrik mah teu kaciri, da panpo urang lemah. Pareuman listrik katempo kacana bener asin. Bener kan? Jadi teu tajalli kadat Allah teh lain pada Allah. Ya karena lemahna si urang ningali da Allah paningali urang. Itu. Jadi nurdat nu datang kana hate teh itu saeutik matak melempem teu bisa ningali nurdat teh unggul. Matak tajalli dat teh tajalli kana nurdat Allah. Tah kitu. Nu marifat teh beda-beda, aya nu marifat mahjub dina mah kumuhadharah itu aya nu marifatna usul ka Allah beda-beda. Aya nu marifat usul kana afal, kana sifat, aya nu kana da. Kana dat teh kana nur. Ah gitu kan. Kan wae puyeng kayaknya kan. Maaf tuh. Walayaro maka telingali itu sih bahasa ada kan hiji perkara. Illa idam tajaza kecuali di mana-mana mujuhna non adulamu poe bidai kalawan caang jeung poe pecampur mujuhna ta. Campur itu bejana itu aja. Waduh ipa jeung lemah naon duhuru doirna itu dao. Nah, matak teh magrib mah lalay rambeng. Da campur poe jeung caang saeutik ewang. Poe aya caang aya tah aing bejana cukup pas uling. Tara lohor terang-terangan lalay biji. Ah kitu. Fakadzalika etanya kitu deui. Seperti paningali lalai al-ukulu ari pirang-pirang akal do'ifatun anurupan wajamanu hadratil ilahiyati sarang ari kagindinganana hadrat kepangeranan etapi goyatil isroki dina antek namun coro wal istinaroti jeng caang pasorot maka jadi non sidat luri banget dohirna itu hadratil ilahiyat. Eta sababan sabab di khofaihi karena samarna Allah teu bisa ningali Allah teh karena hate urang paningalina lemah lain teu aya lain lain sabab banget do lohirna geus lohir dah kieu kada apa mata kade kan si amu ya lamun urang hayang ulah kapitna paling saeutik ka sing ingat kana tujuh tadi ka dohir dati leuwih kuat daripada dohir arodi kata hiji dohir mutlak leuwih kuat daripada dohir mukoyan ingat ka eta apa kurang. Telu dohir daim numayeng lebih kuat daripada nu dohirna ditungtungan kurusan. Unsarim disebut. Genap dohir nu sampurna lebih kuat daripada dohir nu kurang. Genap dohir nu kuat lebih kuat daripada anu lemah. Dohirna nu mulia lebih kuat daripada anu dohirna hina. Tah kitu. Mata ngaji urang. Bab kulli aya kulliun datiun, aya kulliun aradi. Awalan bidatihi in pihandar. Pansimbu awli aridin idahurat eta Syekh Abidur Rahman Al-Ahdori kitu sasaurana nate dianggit kitab nate tahun 1840 hiji nu nganggitna umur 20 hiji tahun soalnya kita betul 20 hiji tahun orang cah bisa nanau alpiah ke pajajut kan 20 hiji tahun hebat betul
Mula ngajilat ibu budak kita mah. Kalau si Imam Syafi'i mutlak jadi mujtahid mutlak kita ibu budak. Ada orang ngaji ke aki-aki. Oh tapi daripada hentu malu sebenarnya. Betul ibu budak ngaji teh kan. Imam Syafi'i mah 13 tahun angkat ke pesantren. Itu tengah raguan sarjana lah. 12 tahun abis jual SP. Tapi ngus katalar Quran, ngus katalar muato Imam Maliki. Hadis-hadis sohen dicatat ku Imam Maliki katalar kabeh kemarin. Memang masantren ka Imam Maliki ngus katalar kan. Urang mah masantren ikro dua tuh dah. Bari ngaji sakudeung, alah atuh pantas rumah tangga pajajeut ya. Kena Kang Imam dibasakeun kitu teh ngarah mikir. Aing ayeuna sih nyaan ngaji. Pun perihun baheulaan teu bener kan? Kenapa lah mikiran nunggu sudah mau balik deui hees. Tidak ada istilah terlambat dalam mencari ilmu kan. Walaupun satu detik sebelum mati. Ulah, aing geus gering kagok pisukanna geus cager ngaji bari gering. Kok ada ini teu bisa karena motor suku nyeri. Pan aya YouTube aya nu. Bener. Manfaatkeun meuli HP gitu aya. Bentuk boga ngajual sawah sapoto. Ya meuli HP henteu karena YouTube teh datang henteu tuh. Kagitu mah. Yo sing emut kan. Masalah ilmu ya kan. Dawuhan Imam Qiwamuddin. Ya, cek Imam Qiwamuddin. Tulina betuntung lah ya. Li annal ilma liman khodama. Anjeun kudu ngahidmah kana ilmu. Kitu ditu bahasana teh Kang. Ya mangga tereh we alat tuntungna. Karena sanyana ilmu mah ku Allah diciptakeun pikeun jalma nu ngahidmah kana ilmu. Nu tara ngahidmah kana ilmu mah moal dibere ilmu ku Allah. Oh, kumari ngahidmah ngaji mah. Ditulis ampikeun di bawah di kantongan. Hese-hese kana motor digano. Ngahidmah kana ilmu. Madrasah dijieun ngahidmah kana ilmu. Ajengan ngawuruk ngahidmah kana patok terus juta mahal. Ya kan ngawuruk mah lebih daripada tilu lipat ngaji namahana. Tah, entak ajang akang guru daek ngawuruk. Namahal terus. Entah ngawuruk embung. Cing daek atuh bila bisa alif, alif kurukeun teu kudu johar mah kudu wae. Naon bisa? Asal ngawuruk akang. Santri eueuh, pamajikan jeung santri jeung budak. Cok siapa tur muka aing teu percaya siapa jadi santri aing. Ngejajar majikan diareup. Buka tilu ngejajarkeun diareup. Budak 12 di tukang. Santri aing gitu. Cok Kang Jeung Rasul ge. Kamu admin jabang. Mah, lamun anjeun dijadikeun sabab ku Allah tapi na hidayah ka hiji jalma. Jadi siapa bener lah cek urang mah gitu. Maka ganjaran keur anjeun hiji jalma teh leuwih gede daripada harga dunia jeung eusina. Waduh, boga 5 wae nya. Majikan hiji budak 4. Oh, jadi siapa bener. Pan aya budak anu pinter ngaji di pesantren ku indungna aya kan. Pinter terus kitu sabisana urang. Kayak geus urang kateter, karangan geus aja. Jisa, aing kateter bisa-bisa nu. Tuluy geus. Nah kitu kan. Ngurus pesantren kiai ngahidmah el. Lamun teu diniatkeun ngahidmah ilmu mah ditamahan ilmu na kiai. Coba kan. Tak beak duit ajengankeun bae pake nyieun jendela. Pondok beak bae. Ngahidmah el. Sugan we anak incu aing teh da rek ngaji beri palinter ku ilmu da cek Qiwamuddin cek Imam Qiwamuddin liman khodamah ya ilmu mah make inna bisi teu percaya ente ilmu mah ku Allah dibikeun ka jalma nu ngahidmah kana el tak aya jalma anu tadina tara ngaji kulantaran mere semen 10 sak ka pesantren jadi daek ngaji budakna jadi daek ngaji.
eta gara-gara semen sapulusan. Kok malun sawah mah dijual? Ya makeur ngaji belet atuh ka Jawa Langka atuh milu mantuan ge henteu. Belet terus. Kahit mah ajengan butak beakeun, paelah beak aing. Jual mun ieu. Kunaon? Ngahit mah isukan we turun aing bar ilmu nu hebat. Enggak kitu. Ingat kah? Kudu ngahit mah kana ilmu. Di madrasah teh di buruhan ge ku ajengan sasapu. Ngahit mah kana. Mereka di akang teh sasapu di masjid, mereka rajin di sumala ieu teh. Sasapu sok aya nu sasapu. Ayanya, oh syukur ya. Sukan teh ngenalkeun santri. Atau ngabalah hukul. Sama kalau dicontang ilmu. Dan ngabalah sih yang menit bersih. Ngahir mah karena el termasuk tempat. Yang mana ngebantu kiai ini? Kiai arek arek ngaji. Kunaon dituntun betul. Biak bensin. Merek. Ngahir mah itu ngomong ya. Da kiai karek ngaji, urang milu ngahit mah kana el. Mah sugan teh urang ngaji incu urang atuh ngaji. Tah kitu kan. Oh, gapapa. Ngahit mah milu. Na kolong bedug ih mah. Ieu mah na kolong bedug henteu. Nu sagala henteu teh hadan kalakuru. Balas teu boga ilmu. Cicik atuh. Mantuan-mantuan bebersih diwasi nah, ngahit mah kana dibere ku Allah ilmu. Ah ya, gitu. Tak ada motor abdi kungsi. Kulantaran mobil butut naik aya nu mere. Tah jeungan mobil keur ngaji. Wah dibere pan atoh tuh. Da mobil kapan mobil teh penaik da leungit. Mobil penaik dibere ku atur eta geus kitu ge. Ngaji ke Bandung kakeum di ya di Cibaduyut banjir nah ieu teh geus setengah jok panari ngaji deui ka ditu teh jok mah nunggul dipoekeun di tukang kawo tos pangaosan teh ya ti jauh mah hebat naos kemana ini jok belakangnya Pak Kiai dijemur ba kemarin di kebanjiran wah ini mah terlalu pendek mah harus diganti mobil iya kalau ada uang harus diganti bukan mau pangmelikan pangmelikan itu lihat-lihat ke showroom atau ke dealer nanti saya transfer uangnya siun bohong kak kewing ke showroom awan transfer saya mah tidak biasa ke dealer udah kalau mau ngasih beliin aja lah. Pasti ngaji kau itu saya lagu mah tah cenah ieu aing teh satu mimpi ieu mobil mah teh pangbeulikeun ah eta tidinya mimiti rek mobil teh kan abdi teh aya nu mere heula ah kitu iya ah kitu anu sabenerna mah du anti kolot kan ti leluhur urang abdi kamari bareng ngunang Kak Putra Guru, ngadek ke Mekah yang suka bimbing. Insya Allahnya ke syukuran terbo kang Adi itu di mereka dia papa. Dia kok beri kemarin istri onang itu. Adi itu jangan pengeduakan. Mau bisa masih sok puru aja nanti ngantai ngadua we hukum. Doa, amin. Wes turun deh, ganti deh. Ngaji malah lebih biasa sih deh. Kudu ngaji wae kalau nulutan jemaah. Penting madahar lagi sing doa. Bener kan? Ah gitu. Budak nama di gontol kan. Kalau bisa balik kan balas syukuran maka Allah ya cing. Cicing we jang ditu. Tekago genep ulaneun kan. Gitu. Ah tak cik kami syukuran we lah. Cuk itu teh. Mau bisa aja. Heeh. Ayeuna kumaha pesantren? Kieu tuh. Wah, cenah. Masalah doa mama ieu mah cenah. Ceputra guru. Apa eta masih li guru kan? Mama Aa Ki Abdi mama. Guru na teh Mama Padil. Anu putrana jadi jaksa jadi hakim. Jang Sarip budak pangleutikna sok dicukuran ku Abdi keur leutik. Ayeuna jadi hakim di Bandung kan. Di Sumatera, di Bandung.
ngantar pepangi sih depan udah ke kamana ya. Wah itu mah jalurnya beda benernya. Ya hakim depan. Di Tasikmalaya pun sih. Kita udah kerusak di cukuran itu abis. Gitu. Lamun anu udah salura. Ayo jadi di kejaksaan agung. Ayah kak. Ah itu tarap pepangi deh. Si disangkar kepada duit. Tarap pepangi kak. Ngawas ke mama padil. Gaduh putra. Kiai Haji Ahmad Hidayat ngaos di agan. Tuh. Ngaos di mama deh dapat agan ngasang mama sesarengan. Salungkun aki. Ngaos di mama. Budak mama ngaos ka ajengan daya. Jadi silih aja mah terus. Tiluhur ieu ka dia, ieu tilieu ka dia. Tah, itu termasuk abdi incu mama ngaji di ajengan Ahmad Hidayat. Tah ieu putrana sok ka dieu ning. Sok ngobrol jang jeung dia ngobrol. Bebel kehe. Leleukeun kok weh aing mah leukeun kasihan cis. Aya geun bisa kobrok. Keun wae maklum kan nyarekan ge ajengan mah barokah bener. Daripada dino akeun kudu bodoh bari mahjub. Mending dicarekan kiai. Kiai mah nyarekan ge make ilmu bener. Tapi jamaah bodoh ngadua ge teu make ilmu. Bener kan? Matak aya santri aing mending dicarekan ku ulama daripada dino akeun kudu bodoh. Ulama menyarekan ge make ilmu selalu berdoa nyarekan lisanna ari hatena ceurik ngadua ka Allah Gusti sing saleh ye budak. Matak loba nu dicarekan di pesantren balik santri jadi harebat jadi ulama jumbo bener kan. Aya yang disangsara di pondok turahna kolan sulu geus eta. Watur ngaji na kolan sulu atuh dedenge geuneh hayang apal nasrib teh. Oh, malukan teripu gitu. Aku balik jadi hebat. Tapi saya ngaji ke balik, ceri. Gak bisa ceri, balik. Dibuka cek kitab. Poe. Ceri, nampuk kitab poe. Santrina tapi alus sangka. Tuh, guru aing saking pinter. Kakara nampuk kitab, ceri. Jadi, oh, padahal mantas muruk ceri ke balik deh. Mama, poe kitab. Tuh, balik, sangka gak bisa. So, kadiona kena-kena. Sawahna lega duit keur maot ge duit teh loba. Dinahana pun ranjangna teh 10 jutaan kenca opat. Papana jasna meunang cenah 50 juta mah. Keur maot teh da terpet di jajan bae ajeuna. Boga duit simpen. Na pesak jas ieu meunang, pesak jas ieu aya. Eta dipake suku ranjang 10 juta dipake ganjel 10 juta. Eta mah ajungan aya kalana jam 2 peuting ngaramet. Ajung ngaramet. Saanu kukulutukan gigireun panto. Eta jendela pondok. Ajungan kurang orang. Mandi deui, tahajud deui. Mata kungsi ya kan ngelak parete 3 kali panen. Iraha urang 3 kali panen so. Panen di arit jadi deui buahan deui. Arit deui jadi deui buahan deui atuh untung mun 100 tumbak hitung-hitung 300 oh kan berkahna ampun teh eta doa guruna jigana teh astagfirullah ayeuna teh sok geus ka dieuna kasempurnakeun ngunjid leuleumpangan disebutna maca kitab cara make logat kabeh dibuka nu anyar kabeh ngan kacekna teh tarasa sauran. Amun ngobrol juga jalma bodoh, pok bulit. Eleh ku santrina ge pidato. Kahartikeunna santrina. Mentak tara pidato alus, nu tara pidato mah ngawuruk pan nya. Lamun sok pidato mah mah ngawuruk eta teh. Itu alus tapi mah. Kata guru abdi ieu. Yang baheula mah Kang amalna hebat. Berkah. Sasapu taranita santri sorangan sasapu. Anu hideung bekang ku abdi. Aya runtah di balong di coeran. Tara aya runtah seuting weuna balong. Bersih. Itu abdi apaleun budak et incu mama. Oh, mah santri ka dinya ulah di pondok di masjid. Tutilas akang khalwat dinya jang. Oh, cici we di masjid. Ore et ngaji teu ngaji engke ge bisa eudeut. Aduh aing mah bener ngaji di ajengan kieu sih. Pamur deui abdi teh.
Ah, itu budak tuh ngaji di masjid. Kayaknya bisa putu mama sih atau ah, ini mah bener ngaji di nukia. Ini tuh pindah dirinya. Tak ngaji ilmu mantek dirinya bersama. Aduh, berkah. Cukup. Kata putra Kang Ahmad Hidayat gitu. Ceritakan kia-kia kan. Masalah cina. Ima doa mama cina. Emangnya ada abdi mah bisa naon cina. Mun eueuh doa kolot mesti ilmu sakieu atuh na. Untung hirup positif. Doa mama aja masalah eta. Mama mah ngajina 35 tahun. Aki abdi mah kan. Mawa bekal 1 kilo jeung kolapa 2. Setahun teu balik. Oh. Ayo kalau negeri belas dedah. Gering ripuyo santri teh. Bawa we ka dokter ka ditu. Ngan diberi darah lah cina. Dan bisa kadar obat. Cager gak sedar. Cek mama teh bumi seminggu gak sedar. Tembaga lampu. Aliangan ku bilik boleh kan. Kak iringnya cina. Aliangan bilik batu. Disarankan kitab jemur ngapal. Oh pak. Tukang ngejing-jing sepatu santri. Nurada buang harwan. Gitu. Eka abdi kadinya keur gentur, mama teh mau digentur panggilan. Itu anu mah leutik keneh keur ditu. Ieu ka Cibantar aya jalma jagoan mah. Poh jinjing sok watuna. Nunutur we balik milu. Penting mah meureun menghindar we sakali-kali yeuh. Eta pas aya riungan ngahartikeun deba berjanji. Cok baca cina jejudin, mana santri gentur itu. Baca, kamu pakai hodam tu, aku mama di hodaman. Asa kurang kaharti aing tu cina. Cina itu santri jejudin nu dijuru itu tu. Tukang mau sepatu na itu cina. Orang dor tadi hartikan, dari Mekah yang hartikan berjanji mama mana. Sebulan pun cina di Mekah ke Madinah. Nah ontak begitu, warna duit dia mati. Ari ka Mekah teh mah bekal sarung we unggul jeung baterai jeung. Ala. Tah kitu. Jadi jalmi-jalmi ka pungkur mah ka bener-bener dina amal teh warusul kan. Teu jiga kitu. Sama jontu pidato-pidato mah. Arek. Santri ari hektedor teu dititah ucap berjanji hebat cuk Haji Sarif Uyut abdi jamu bungar tukang mentaskeun sedekah kana mentaskeun leuleungan duit mun aya nu beungeutna susah kunaon maneh hayang mayar bedog ngan kurang duit bere moga ganung duit cenah turunan ti Raja Bone kitu abdi mah sebenarnya mentak ngobrolna rada heula sepeda jeung batur di mamana ge. Pejagoane kan Kinur Wahid. Oh gitu. Wah. Matak teh cuk Haji Sarif. Ya Judin, ulah dititah mawa di sepatu sia. Ku aing geus dipasantrenkeun ieu budak teh cen. Ayeuna mah kuda ji, khodam tilu kurang masak. Ngaji sing bener. Ari mau duit dirauh teu itu. Cuk mama teh hebat cenah tak geuris kitu mah. Waduh, teh cicing we di kobong cen duit loba deuh. Lamun rek beak duit tong balik. Akan aku dawe ieu tah, kodam cenah balik minta duit ka dieu. Nah, kitu. Ka Mekah ge mama di kamekahkeun ku mitoha. Ji Sarif. Sabaraha cenah ka abdi teh? Sabaraha jang? 7 juta baheula jeung 7 juta ka Mekah. Lah, murah 7 juta. Mama mah 600 ribu pada sok ka Mekah. Ngan beak muning 18. Ayeuna cing 7 juta tilu muningeun man. Kaduga. Ah, murah atuh cen. Rahul hungkul duit ayeuna. Astagfirullahaladzim. Ka kitu, Pak. Ari kabeh dianakeun. Kalau kapal dia Kang Ahmad Hidayat ngaos di mama. Budak mama ngaos di Kang Ahmad Hidayat termasuk abdi.
Nah gitu. Jadi tulu silih guru kali itu kan dia kan. Man mama pa dia mah eta jareten hakim jaksa. Anu jadi kiai aya kumplit putrana teh. Anu jadi pemburu, anu buka PT di Bandung. Wah. Kang Ade Usman teh batur abdi jadi jaksa di Kejaksaan Tinggi kan. Eta cenah jalma aya kan anu iseng rek minta doa ka mama keur kulam teu wani ngudangkeun. Kan ku inung sieun dicarekan untuk dia cicing koh kosong kamari aya dongingna ti santrin bareng bebejam tapi nyiuk we cenah cai tina tampian mama nyiuk nyiuk we cenah aya apalagi ibakna mama khusus di jaba nyiuk we aing cenah mak yeuh cenah cai ti mama nggak bohong gitu dibikin diuyuk kurang cagur cina nah, malah maya inung kan budak mama nangis mau lihat tecen di bawah ke dokter tecagur cagur kemangan batu nyiung ke cina tina seeng inung na seeng mana ya ngan inung na sok ngaji ke mama bela siwur lu ya cina ujang inum cai ti mama ya kitchen. Cagur deui kan. Aing mah disebut teh mama mah cagur cenah. Astagfirullah. Da ka abdi itu moal salah ya. Nyeun pasantren teh apa sangsarana cenah. Doa mama ieu mah cenah maksa. Cukang ngaji ucang teh kamari Ahmad Hidayah. Tah kitu. Mama. Eta disebut hukum cagur. Kapana budak di Ais, ayam mama keur ngalantung di payun. Mama, ya budak abdi gering, geuslami teh cager-cager. Dosa pe tongongna jig balik cen. Cori inungna bari balik. Dasar aing menjalma hina cen teu kukumaha. Atuh cing duaana. Sirahna tiup eta kumaha. Dosa bungku kitu tongongna geus. Cori balik ka kamu. Ar diturunkeun teh lompat urang teu. Cager ah cenah geus ka mama asal datang cenah. Sing teu papanggih ye mama. Aya nu kitu ka. Nyiuk kitu tina cai tampian. Bikeun ti mama. Astagfirullah. Tah kitu ka. Matak ari anu geus meunang berkah ti Allah mah barokah sagalana ge nya. Ngan ditarurutan eta teh kudu teu bener. Mitos. Cipun hari bahala buka batu kan ya. Batu. Batuna dijabal ku majelis ulama. Dabi si musyrik jelema. Budak kleutik buka batu. Ngoriung kodinya di Jawa kan yang bahala. Jambal. Eta cai susukan disiukan dipake tamak ku jelema nu datang. Eta kaluhian eta jelema. Batur mah kitu. Nah gitu kan. Eta mah geus raringkas da. Ya, ayeuna urang tuh tos bade setengah satu Kang. Ka haji mulisin jang ke bukan. Tuh teu ngitung jadwal abdi mah geus poho jadwal Kang. Kumaha nita? Catatan penting tentang dat Allah. Akang ieu kudu paham. Marah tong tereh kaseret ka bawah musyrik. Mitos hurapal hiji salian anu namina Allah salian dat nu namina Allah lain dah tah kitu apa sih salian dat nu namina Allah mah lain dah hiji awas ingat-ingat kan. Jadi mun aya babasaan dat ka makhluk teh eta mah meunang injeum, lain dat sebenarnya. Salian dat nu namina Allah mah lain dat. Tapi jirim, jisim, nur jeung satuluyna, bahasana naon we? Hiji tah.
Datiahna kopeah babasaan unggul. Dat ma dat Allah kopeah malain dat jirimna kopeah. Awasi ngamut. Dua. Nuboga sipate ngandat Allah unggul. Maka nuboga sipate ngandat Allah unggul. Sabab sifat tarangancik kecuali dinada. Sedengken dat ngandat Allah unggul. Jadi salian dat Allah malah nuboga sifat. Mun aya na akan sifat kudrat irudat ilmu hayat salian tidak Allah moal aya nu kasifatan ku eta. Da lain dat. Tah kitu ieu. Keur ngaringkeskeun pemikiran urang supaya ulah ka seret ku akidah zaigo. Akidah anu musyrik anu matak nyasarkeun. Sabab sifat tarangancik kecuali dinadat. Tarangancik dina sifat sifat teh terangancik dina afal, terangancik dina asar afal sifat. Dina da tunggul. Terangancik dina sifat, terangancik dina afal atawa dina asar afal, tara terangancik. Jadi moal aya asar afal atawa sifat kabukaan sifat, sifat terangancik dina sifat. Dina afal tara, dina da sifat mah. Matak nu boga afal teh dat nu boga sifat. Jadi itu buka amal salian tidak Allah dan membuka sifat mengandat Allah unggul. Dan salian tidak Allah malah indah. Mustahil buka sifat. Cok tanpa Quran aku akan. Ilu catatan penting naik. Nuboga amal teh ngandat nuboga sifat. Nuboga apal teh ngandat nuboga sifat. Salian dat nuboga sifat mustahil boga apal. Oh, okay. Lain menang mustahil boga apal. Eta akidah tina ketauhidan jeung kamarifatan ka Allah teh timbul lah kitu. Paca ku akang sing bener. Bisi akang rada humar hemir rek meuli tali Roma. Ingat ka dia. Paca. Aya humar hemir sia cenanya. Aya ajengan tu jampe nasok nyagerkeun inget ka dia sih. Eta mah berkah di Allah anu dareukeut jeung Allah paling itu ka. Di Allah datang nama. Nanti jalma-jalma ahli nu lain ahli Allah mah istidro bisi aya. Anu istidro mah moal matak jadi alus kan. Pinter tapi istidro seperti iblis kalau dilaknat ku Allah. Mau bisa amal. Ilmu istidroj, mau bisa amal. Rizki istidroj. Jadi kacau hirup. Modal pikeun ruksakna hirup urang. Awas ingat. Mun datang dunga hidmah karena ilmu jeung kiai. Tak kiai yang tihang masjid milu nya. Tengah hidmah pan butuh ilmu. Kiai yang tihang masjid urang cicing mau menang ilmu. Sebab tengah hidmah ente mah. Boga saperak saperak pikeun. Boga 10 perak 10 perak pikeun. Cicing teu miluna naon? Atuh ngadua-aduakeun ditu boga duit mah. Muga-muga ajengan sing meunang duit tilu boga. Nu barokah. Nu barokah tapi nak kade ulah jingjingan doakeun paya datang. Lamun teu barokah rucak ajengan kitu. Asal ngaji daek jadi teu daek, ajengan piknik we ka Prancis. Tadi urus jamaah ngaji. Lain beki getol ngaji. Namun kiai beki bukan beki getol ngaji na. Beki seson-seson dina ilmu ta eta barokah. Bukan lu kalah ke piknik. So buka masjid tadi urus piknik. Mulai kapal we uli. Masjid reyot tadi urus. Santri tadi urus. Awas. Dihijikan kiai jeung ahli dunianya. Bayana jeung abna idunya aja. Sa kitu kan, keun bae urang tukang usaha ge niatna sih ikhlas. Niat ibadah ku kasar. Mun meunang aing niat
berjuang jeung ajengan ngurus ngahidmah ilmu ngarah anak turunan aing mareuna ilmu. Tak jalma anu ngengkangan kana ilmu maka anakna moal palinter moal barodo ngaji ge ngaji ngan berlet cenah. Lan saya ilmu apa nang eta ngahidmah kana ilmu teh. Aya pan sok. Tak gitu. Tapi zaman beuleuh berjuang majeng Allah. Oh, merenang ilmu incu-incuna anak-anak harareba. Tak gitu kan. Teu milu berjuang moal kebagian. Sing ingin li annal ilma liman khodamah. Saenyana karena saenyana ilmu pikeun jalma nu ngahidmah kana khidmah. Teu bare duit ke tanaga atuh kumaha we. Gitu. Aki-aki bingung tanaga teu kuat ngaduakeun. Eta berjuang sarua kan ngahidmah. Milu ngahidmah kana ilmu. Itu. Ku Allah diurukan terus. Nu katilu awas sangka. Nu boga afal teh ngandak nu boga si sifat. Teu kartieun akal nu sampurna lamun aya dat nu teu boga sifat boga afal. Pahit. Teu ngarti akal nu sampurna lamun aya dat nu teu boga sifat boga afal. Ingat tidinya nu boga sifat ca dat Allah unggul. Matak nu boga afal teh dat Allah unggul. Jadi wujudna makhluk Allah nu ngawujudkeun, awan nu teu wujudkeun ku Allah. Hirup dihirupkeun, kuat dikuatkan, bisa dibi. Aku keun kuat teh urang teh kadkeun. Urang bisa ngawuruk Allah keur ngabisakeun kuring. Lain bisa kuring. Engke ngawuruk bisa teh kumaha Allah hayang ngabisakeunana. Tak tawakal we ka Allah. Gitu. Kayak cenah Kang ngaosna insyaallah mun ngabisakeun. Panah itu bisa, panah jangan terdatang. Kunaun gering aja. Terbisa kan, atau dicabut. Padahal sing ngamut kan. Nah gitu kan. Eta catatan penting, eta ulah poh kadek. Mual tergelincir karena musyrik, karena sak, mual. Lamun orang yakin ke sendirinya. Eta. Iya ngaji tauhid jeung ma'rifat, tapi itu boga paham. No, iya. Eta teh sebagian paham anu dohir tina katauhidan jeung kamaripatan. Allah teh dat teu ngarti dat teh geun kumaha? Ari teu ngarti mah di pikiran, dari pikiranna. Pokona mah dat salian di Allah mah lain dat, sabab boga sifat. Kunaon naik ka Allah dat sabab boga sifat? Sifat mah pasti ngancik dina dat, moal aya ngancik dina sifat, moal aya ngancik dina apa. Maka Allah teh kajenting can nyaho urang geus nekatkeun dat Allah teh. Nu boga sih sifat. Anu boga apa ya teu dat Allah. Da batu salian ti dat Allah mah teu boga sifat. Patak nu teu terakhir teu ngarti akal nu sampurna mun aya dat nu teu boga sifat tapi boga apa. Sing ngamut kan dat Allah qodim, sifat Allah qodim, afal Allah qodim. Anu anyar mah asar afal Allah. Geus kapaham kitu. Geus teu kapaham we lah engke kalau putar-putar balik deui. Sakitu sing jadi ahli Allah. Adanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.